Mampuluh-puluh nu mihaat pakaian militer ngalakonan silaturahmi kebudayaan tanah Pasundan di Padepokan Parukuyan anu pernahna di Dago Pakar Bandung. Seni budaya khas Priangan diadu maniskeun jeung modernisasi antara para sesepuh kasundaan turta para inahong anu mihaat baju militer timang pirang nagara di sakuliah dunya. Mangpirang seni budaya Sunda dipintonkeun ti mimiti pencasilat, tadi jaipong tepi ka debus, anu dipiri ku gamelan anu rikip tur unik. Samalah di antara para pamaena mangrupa kaum disabilitas, sanajan kitu dirina parigal mintonkeun seni pencasilat. Panaratas eta kagiatan kolaborasi nembrakeun animo masyarakat kana kabudayaan Sunda masih hengker. Pangna kitu teh minat pikeun leuman kabudayaan Sunda dina nasna-nasna leuwih eueub anu holna ti luar negeri kawas urang Eropa anu ngadaregdeg ka eta Padepokan Parukuyan. Kitu deui jeung kelompok pecinta baju-baju militer anu ngarasa sugema bisa hadir turta nyorang kolaborasi budaya. Marake papakean tentara timang pirang nagara di dunya kawas Eropa, Amerika, Asia jeung sajabana. Jangan lupa budaya sendiri, dengan mereka mencintai army dengan uniform bangsa lain, tetap ke bangsa kita tidak lupa. Ya, sana harapan saya budaya kita yang sangat sederhana ini bisa mendunia, semakin mendunia, jadi barometer dunia. Harapannya kegiatan-kegiatan kami ini memang tidak hanya di Bandung saja, tapi juga sementara kami bersilaturahmi setiap hari Jumat. Kebetulan depan kemungkinan juga tidak hanya di Bandung, tapi juga kelibatan kolaborasi seni budaya dipiharap bisa mere warna anu beda di papada warisan kabudayaan anu geus patut turun. Dianti kitu ngaliwatan eta pintonan teh dipiharep bisa ngirut masyarakat pikeun dialajar turta micinta kana kabudayaan salaku wadah pikeun nyalurkeun karesep tur jadi bukti kahaat kalemah cai. Yuana Kurniawan, Bandung TV.